Aing mah lah tuman keur kieu mah ngamuk aing leuh. Sa-asa Kang. Heh. Jegur-jegur. Nya tu jegur-jegur ae aing keur kieu mah tuman leuh. Heeh. Cenah cinta teh buta. Terasa hampa jenar pada setia majar pada gumela terasa hampa. Dina lagu boleh kita kompak, dina lagu boleh kita seia sekata, tetapi tetap kamu musuh aku juga yang tak dapat dipisahkan oleh ruandang waktu. Karena engkau tercipta menjadi musuh aku satru kabuyutan. Hei orang yang beungeutna juga cangcut. Goblok modar sia. Iya aya. Eh iya. Endeu teu beunang. Karasa. Iya. Teu beunang deui. Karasa. Iya. Endeu beunang. Bae anjing da lieur. Iya pula. Iya pula. Iya pula. Wah. Getih namung serat Kang. Eh? Getih namung serat. Mana getih? Eh tabuta. Ale-ale goblok. Eh apa napi-api na getih eh? Itu? Api-api mah nya wayang getihan. Apan mejiga. Hah? Mejiga-mejiga naon cita teh oh, trituna tu da wayang getihan. Mejiga ieu na film si Rambo ni. Si Rambo mah lain eta. Mat oh. Merah teh mah. Apaan mami tiga kitu maksud teh? Eh, mah kumaha aing ah. Alah. Alah. Pokona hirup kene euy. Alah. Aya wae teu beunang. Rek modar ngahina kene ka aing goblok. Alah. Eh. Aya wae teu beunang deui. Aduli goblok. Eh amekeun. Hoyo katipu. Bada teu nyeri hate. Alah ya. Au! Alah hiap. Ngaronna urang ngaronna kedarang ngorelengan desa. Waspada masing iat bisi ayah dapat cabaya tengah putih gerjara lempling barora ayah tunya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe mensubscribe, like, komen, dan share channelnya Bos Nirvana. Ha, sekali lagi channel Bos Nirvana Nur, thank you. Nipu sajik, lain nipu sian nu belegu. Tapi heuy. Oh, aing baheula lulusan SD. Kurang ajar. Awas sedeung. Sieun nipu deui anjing teh euy. Tuar paing dihanap. Ih. Nya ceuk aing oge. Aduh anjing jeung macok. Nangtung. Mong hayang ngagoler. Eh, bosen anjing ngagoler mah. Mending nangtung.
mau ngasak lulus tuur nangtung mega duriat mau nangtung aja kita aduh si goblok nangtung mega dewasa kabina-bina ting set aja aduh janji kan menilingas goblok kabina-bina ting aduh si goblok kan aja mantak naon lamun ngejedog di desa cici tumanting cing bager sih teh dah kuai ngemu di kumaha dia tanggung jawab kabina-bina ting set teh Ajik ngajedog palih dia aduh palih dia tepatung dingtung ya kurang ajar dibobodo wai baru kan narik tengah pada hamuan nyahun si goblok tu goblok tu maripat di lepas dia di lemah tasawuf tu ke aja ya Wow. Hei, dojing jadi aing dulu wah si goblok teh. Kurang ajar. Ke mana bio? Woi, setan. Cing tanggung jawab si goblok. Kumaha lamun aing kieu? Di kitu. Gugurkeun aing sia. Nya tiap pangih deui euy. Sungan geus maot cite. Aing mah payah-payah goblok cite. Urang jasa ngara mane? Cepot. Cepot. Aing rek nanyakeun ka sia. Naon? Naha cepot bet beureum beureutna? Ya, hese ye. Lamun meunang ku aing dibere duit. Sabab cepot teh teteh. Simbol tina kawa nafsu lain anjing naon sabab lamun sia koneng aya dina sepiteng anjing na teh mah heuri lurah goblok urang ngajar bae da nyari anjing alus teh lurah teh asupan kena OPJ asupan aja ngabeuh wae urang ngajar sia osik sia ayo sik osik alah tulung osik tulung peh sungut bubang kayak gitu teh kebun berdating baru kada benang iya iya oh siap edan aji kurang ajar what iya wes iya tapi heulaan anjing kurang ajar siap bangsat wae matino butut ke jarang namangan ge di kota ge geus dilarang wah anjir sia teh monyet petani goblok petani naon geuning eta mah mawa walu lain walu ieu teh gada ha gada oh gado kurang ajar sia
Aduh, sakit hati. Oh, sakit gigi. Kurang aja awak ya. Wes. Wes. Goblok. Abang monyet tadi warah ku bapak sia goblok. Aduh, itu. Eta teh beusi goblok. Iya. Da keuna kana babatok aing mah lieur. Tapi da minat teh pusing diriku. Tapi da minat ya palah anjing kalah kalah. Ya pus. What pus. Kana naon ieu teh jazz kitu ieu teh moal dari yap yap woi si cepot. Allah. Du. Dan kesalahan. Kang. Aya bahan pindah aing karahwana ti mah ieu. Anjir anggada gogoh heula kitu seserian. Anjing yang serikeun aing. Atau asa goblok. Kieu mah naon di bawah ngamuk aing ge males ka anoman tadi neungeul babuk deuk ku aing ieu. Ha? Incer. Incer ku aing ieu. Senjata aing sagala dibawa aing mah. Naon eta? Hareu kieu mah, ha? Bawa naon? Banring. Wah. Heeh. Baheula urut ieu teh urut. Urut naon? Tawuran aing ka SMA. Wah, kos nu sakola wae. Sakola mah henteu ngan tawuran milu. Aing mah. Tawuran bayaran aing mah. Gitu. Aya buta meledak ku reueuy teh ku aing teh. Wa tepejan babatokna ku aing. Dagor kitu tak ku aing. Naon Kang? Sanu neuteuk? Ada anu neuteuk. Ieu jadi pono. Meulit eta. Aya meulit ningeun. Anjir meulitnyaan. Ah anjir era. Kusut. Meulitnya anjir kusut. Meke, anjir. Hei, saya tunggu belum tuh. Alah, kumaha yoi. Oh, ayah jelema udah bisa ngomean. Saha, Kang. Dadan. Dadah. Omean ku sia. Gadinya udah deket, Kang. Sing ayah gadak sia dadan. Nah, gitu. Nuhun dadan. Mwah. Lain nurut ku akang, Meta. Si dadan mah nurut, kaing itu. Kumaha bisa gitu, Kang. Rek teh nurut kumaha, si dadan mah hirup nangan syukur ngagulak-gilak aing. Lamun eueuh aing teh mana nyatuna si Dadan. Sia mah ngeunah turun mobil, unggah mobil, sumping ka nu kangguan maksad dibere, balikna di bahanan aya aing digencet tina kotak. Padahal aing teh sia teh urang ngagulak-gulak aing dengek ku si Dadan. Mah. Kocarekan ko nyium. Eh da aing mah hirup urang Dadan leu. Ku aing mah lah tuman keur kieu mah ngamuk aing leu. Asa-asa Kang. Eh? Jegur-jegur. Nyanya tuh jegur-jegur ya. Aing keur kieu mah tuman leu. Cenah cinta teh buta. Oh,
cinta teh terasa hampa. Jenar pada setia macan pada gumela. Terasa hampa. Dina lagu boleh kita kompak, dina lagu boleh kita seia sekata, tetapi tetap kamu musuh aku juga, yang tak dapat dipisahkan oleh ruandang waktu. Karena engkau tercipta menjadi musuh aku satru kebuyutan. Hei orang yang beungeutna juga cangcut. Goblok, modar sia. Iya, iya. Eh, iya. Endeu teu beunang. Karasa. Iya. Teu beunang deui. Karasa. Iya. Endeu beunang. Bae anjing da lieur. Iya, pula. Iya, pula. Iya, pula. Getih namung serat, Kang. Eh? Getih namung serat. Mana getih? Eta buta. Ale-ale, goblok. Eh, apaan api-api na getih? Eh, api-api, menya wayang getihan. Apaan mejiga? Hah? Mejiga-mejiga na naon, cintai. Oh, trituna tu dae wayang getihan. Mejiga, iya na film si Rambo ni. Si Rambo mau lain eta. Mat merah cuma. Apaan mami tiga kitu maksudnya? Eh, mau kumain ya? Alah. Alah. Pokoknya hirupkan ya, oi. Alah. Ayo, waktu benang. Rek modar ngahina kene kai si goblok. Alah. Eh. Ayo, waktu benang deh. Paduli goblok. Eh amakeun. Hoyo katipu. Bada teh nyeri hate. Alah ya. Au! Alah hiap.